Lah cenah jajang naon cenah ge salat atuh. Teu manfaat ieu kana dunia uing mah cenah hayang beunghar heula takakarang ge salat. Beunghar ge teu barokahna jang naon. Kitu matak teu laguna geuningan. Walaupun hidup 1000 tahun kalau tak salat apa gunanya, walaupun hidup 1000 tahun kalau tak salat apa gunanya. Eueuh gunana euy. Jawab. Boga imah, imahna mewah. He, boga mobil, mobilna mewah. Penghasilanna gede, daharna jeung nu ngareunah, lamun tara salat eueuh gunana. Mobilna mewah mun tara salat eueuh gunana. Kan teh eueuh manfaatna jang. Cek Nabi tilu siksaan di dunia, tilu siksaan keur hirup, tilu siksaan keur sakarat, tilu siksaan geus paeh, tilu siksaan di akhirat. Jumlah jamlehna 12 kali 3 sama dengan 80. 12. 12 siksaan nu bakal dibikeun ku Allah ka manusia anu tukang ninggalkeun salat.